ulah aya pamenta kasalian Allah, ulah aya pamuntayang kasalian Allah. Lamun urang dagang ulah inget ka daganganana, inget kanung bisa mere bisa dagang. Lamun urang dibere kauntungan ulah hayang untungna tapi inget kanu mere untungna. Lamun urang tani ulah inget kana pertanianana olah-olah nama tapi coba bere diri urang, bere hate urang, saangkeun hate urang teh wauhkeun kanu mere pertanian jeung mere kasuburanana, wauhkeun ka Gusti Allah melalui dagang, wauhkeun ka Gusti Allah melalui tani, wauhkeun ka Gusti Allah melalui gawe, wauhkeun ka Gusti Allah melalui magahan ngaji. Kreativitas urang segala rupa sarana jang ngawauhkeun ka Gusti Allah. Lain kudu eureun dagang, lain kudu eureun tani, lain kudu eureun usaha, tapi dagang usaha tani jeung sajabana jadikeun sarana jang ngawuhkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah wauh ka pamerena, wauhkeun ka nu mere.